Minuman naon anu sopan? Naon? Minuman naon anu sopan? Minuman naon anu sopan? Heeh. Kabeh oge minuman sopan bareng. Ah. Ngaco siap. Minuman naon anu sopan? Nah, minuman naon anu sopan? Nah. Sopan santun. Ah, lain. Pokokna teh ku ieu tah anu lamun teu kateguh ku ieu disebrot. Minuman naon anu sopan? Minuman naon anu sopan? Mari Mas. Hah? Mari Mas. Mari Mas. Hah? Salah. Nah, kunaha make Mari Mas? Jas jus. Hah? Jas jus. Salah. Minuman naon anu sopan? Mimin. Hah? Mimin. Mimin. Ayo, taluk. Minuman anu sopan. Muntaber. Minuman anu sopan. Minangkabau. Hah? Minangkabau. Oh, ke Minangkabau ngaco sih. Ya jarak jauh ya, Minangkabau. Taluk teu. Minuman naon anu sopan? Lain bir bintang. Oh, oke, Anggur merah. Ah. Salah gitu. Anggur merah selalu mabau. Pokoknya dihitung ah, ini mah lila teuing ya. Satu. Minuman anu sopan. Dua. Min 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 Dua, min. tilu, Minta-minta, minta-minta. Lima. Genap. Tujuh. Minuman soda. Dalapan. Salapan. Taluk teu, salapan setengah. Minuman. Minuman aqua. Taluk teu. Minuman, aduh, minuman mintul, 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 apa namanya, aduh, min. Taluk ah. 10, ah geus. Ah, lila teuing. Sok siapkeun sebrotkeun. Caritakeun tong. Oh, iya. Mari Mas. Hah? Mari Mas. Empat tadi mah. Tadi kau ngelosor. Edan siamanya sok licik ya hirup daya aing mah. Aing tadi kasih jauh ada mari Mas. Liur manusia teh. Sebrot dicokot deui mah.